Nupusing kuring dihormat sesepuh muke nuli sepuh genti dia tempat. Wabil khusus kapangersa alungkalong pengasuh sekaligus pendiri pondok pesantren Awasyifa beserta keluarga ibu bapak, wabil khusus pengatur waktu penjajab acara, mudah-mudahan sadayana ku Allah dimuliakan, amin. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, berkat kudrat irodat diapis ku inayah dan urang sadayana ku Allah masih keneh dipaparinan kegiatan, dipaparinan nikmat iman sinar Islam, dugi ka urang biasa ngalingkakeun ieu sampean, dugi kana ieu patempatan, mudah-mudahan urang ngagungkeun ridho Allah anu janten pangeran, amin. Salawat sinar salam pamugi salamina dilugikeun ka patempatan alam, ya'ni habibi wa habibana Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kehilat kemulauan minna sahabat tabi'in tabi'atna walah mandar dugi ka urang sadaya salafu umatna nusajah turun tumejeng patuh memegang ajaran salafna dugi ka yaumil qiyamah, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin ibu bapak santriwan santriwati nupusing kuring dihormat, mudah-mudahan sadaya ku Allah dimuliaku. Allah subhanahu wa ta'ala ngadawuh dina surah At-Taubah, anu munggalna inna iddata syuhuri illallah isna asyara syahran fi kitab billah. Bu bapak santriwan santriwati siap mupingkeun? Siap. Insya Allah dibahas ayeuna berkaitan sareng sejarah oge peristiwa nu terjadi dina sasi ayeuna buktosna sasi Rojab. Naon ari Rojab teh ibu? Tetarang inona ieu kumaha Rojab teh naon? Wapas di paiman itu ngaharewos dan aliran jambeh cenangang iya rohna iya sedap di wapas ke raja teh senangangna ranginan janan jawadah bena bawalun karimah. Biasana alih raja masuk ayat tumpung saja balik tumpung teh laku dikit dulu masuk ayat jawadah diuranginan biasana dibahantun di bawah kaimah raja. Namun tina umian ayatna kurang bahas hiji-hiji peristiwa nuku kurang penting kedah di emutan, penting kedah diuninga oge penting ieu kedah diaplikasikeun dina kahirupan sapoe hikmah daripada peristiwa nu terjadi wabil khusus di bulan Rojab. Allah subhanahu wa ta'ala nyebatkeun sapertoskeun kieu inna iddata syuhur sayatosna etangan bulan dina sataun indallahi mungguh catatan Allah subhanahu wa ta'ala etate ayat isla asyara syahrun fi kitabillah diabadikan ku Allah dicatat ku Allah ayat 12 yauma khalaqas samawati wal minha arba'atun hurum. Antara anu 12 bulan ieu teh aya 4 bulan di antawisna nuhu Allah disebabkan minha arba'atun hurum, 4 bulan anu mulia, 4 bulan anu hormat, 4 bulan anu suci dugikeun ka Allah ngaharapkeun terjadina kezaliman wa
khusus zalim terhadap diri sendiri. Ngalahkan ayatnya peperangan walaupun sekian terjadi ayat perang Tabuk itu jatuh pada bulan Rajab, tetapi terjadi tidak terjadi lantaran musuh takut dengan pimpinan yang dipimpin oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cik tumaras urang santri. Santri dina etangan tahun urang ayeuna hidup di negara Indonesia. Negara Indonesia itu memakai tahun lazim oke kebiasaan namun tahun Masehi. Ari tahun Masehi teh aya 12 bulan diawali ku bulan Januari diakhiri ku bulan teh. Sepakat? Nami lamun saya tak kata orang sanaya selaku umat mukmin sudah sepatutnya tahu etangan bulan oleh sejarah anu tercatat ayat dina eta bulan wani khusus dina tahun hijriah. Lamun tadi disebutkan tahun Masehi usina ayat 12 diawali ku bulan diakhiri ku bulan. Urangna kami anu mukmin ieu kedah kuninga ulah nepikeun ka poho-poho terterang mah bulan-bulan anu aya dina taun hijriah. Ibu diawali ku bulan naon? Bapak diakhiri ku bulan naon? Ayeuna bulan Rajab bulan kasabariji? 7. Bulan ka? Ayeuna dina Masehi bulan kasabariji? Bulan kadua, namina bulan Februari. Sekarang santri, anu 12 bulan dina taun hijriah teh hiji Muharram, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 santri nang hepe Januari Februari Maret tapi mikir ka sejarah di bulan Januari bahkan Desember terang sejarahna leres ditaras masalah tahun hijriah ke bulan oke urang tos terang kantengan sejarah cing urang ayeuna urang-urang lawan jare panguasa saalir geuna ieu mah dasar seuneuna urang kali sakolah 7 ya upami ditaros. Saya mau tanya, lahirnya Pancasila itu tahun berapa, bulan kasabariji, tanggal kasabariji? Terangkan ya. Aduh papari, aduh biasana orang sok ngarayakan proklamasi Indonesia. Itu jatuh pada bulan naon, tanggal kasabariji, tahun sabariji. Agustus 17 tahun 1040. 7 sepakat saat itu. Engal kene anu kamari ye. Aya anu disebutkeun urang teh murid kedatangan ka guru biasana di sekolah aya istilah hari guru nasional tanggal sabariji bulan naon? 20 di bulan naon? Terang kene bae. Anu babari, urang teh generasi selaku pamuda, cenah masuk aya sumpah pamuda. Sumpah pamuda teh tanggal sabariji bulan naon? Nah, pamuda anu ngajawab pamudi. Cik sumpah Ibu Kartini nya peringatan Ibu Kartini juga pamuda anu ngajawab. Peringatan Ibu Kartini jatuh pada bulan apa tanggal berapa? 21 April. 21? April. Tuh lumayan terang sehari. Nah nu urang ayeuna selaku jalmi anu mukmin patut oge kedah terang nami-nami bulan dina taun hijriah katut sejarah nu aya dina jero bulan anu aya dina taun hijriah. Muharram Syawal Rabiul Rabiul Tsani Jumadi Tsani Rajab Syaban Dzulqa'dah Dzulhijjah katalah
tugas itu katalah. Nanu 12 bulan mesor kusi Allah minha arba'atun huruf. Dina 12 bulan mesor aya 4 bulan disebutkeun di abadi keun di maktub dina Al-Qur'an huruf bulan anu kudu dihormat ujung-ujung ku urang nu jami mufid ujung-ujung ku kanjeng Nabi sebagai rasul dan sebagai nabi kafir Yahudi pun dari golongan nabi memuliakan nunamina bulan roh. Bulan roh. Sampai tadi mereka dinyatu dia ayo nama cik pada tumaros numuningan coba sepaken naon wae nami bulan aduh kalau beken opat bulan tubuh Allah dimuliakan hiji wajab dua lukota tilu tiga opat aku opat bulan teh sampai wangsanjuati nu kalebetkeun minha arba'atun huruf saur kanjeng rasul tilu mahrieu ngarengkeun teu tiasa dipisahkeun nu mah hiji mah papisah anu tilu teh hiji bulan Dzulqa'dah dua bulan Dzulhijjah tilu bulan Duha opat bulan roh sausaha kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu diriwayatkeun ku Imam Bukhari janten anu opat bulan ieu teh usinana teh sejarah hukum dugikeun ka Allah ge dihormat ulah aya peperangan ulah aya kazaliman bahkan makafir Yahudi Nasrani kaum Quraisy sekalipun datang anu opat bulan ilmah ngadadak darah meleng kalau orang nah maka yang disebutkan minah arba atun huruf orang bahas sa'alin jadi anu opat bulan ilmah hiji bulan Dzulqa'dah. Kenapa dihormat jeung urang wajib terangkan na ieu bulan jeung sejarah-sejarahna? Sabab dina bulan Dzulqa'dah aya opat peristiwa nu diabadikeun ku ahli sejarah. Ieu tos janten kawajiban selaku umat urang nu mukmin tahu kana sejarah nu aya dina bulan Dzulqa'dah. Dibari catat mangga. Sejarah dina bulan Dzulqa'dah aya opat peristiwa. Nu opat teh hiji perang Quraisy. Dua aya disebut dengan perjanjian Hudaibiyah. Tilu aya nu disebutkeun Nabi umroh opat kali berturut-turut itu hanya di bulan Rajab, jangan di bulan Dzulqa'dah. Anu kaopatna dina bulan Dzulqa'dah teh Nabi Musa berbicara dengan Allah dugikeun ka Allah disebutkeun dina Al-Qur'an wa allamallahu Musa ta'ti dan wahyu yang pertama sampai kepada Nabi Musa itu surah Thoha ayat ka-14 innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi sholata li dzikri itu turun di nasasi Dzulqa'dah sejarahnya. Dua nu kalebetkeun mina arba'atun huruf tanya eta bulan Dzulhijjah. Dina bulan Dzulhijjah aya 5 peristiwa nu kurang kedaftaran sebagai sejarah sebagai ayeuna urang selaku generasi supaya teu pareng peradaban dina masalah Islam maka aya 5 sejarah nu wajib diketahui hiji nu aya dina bulan Dzulhijjah teh Nabi Ibrahim diperintahkan untuk menyembelih Nabi Ismail. Nu kadua pembangunan Ka'bah yang dibangun oleh Nabi Ibrahim. Yang lama on?
diperintahkannya wajib ibadah haji. Nu kaopat, peristiwa Nabi Yunus ketika Nabi Yunus dizolimi oleh kaumnya sampai ketika Nabi Yunus lompat ke laut, lompat parahu ngeclok di letih telan di sana dulu namina laut Nun. Eta tadi nasasi naon Zul Hijaz. Nu kalimat dina sejarah bahwa Nabi Adam alaihi salam diterima taubatnya dengan memohon dan berdoa kepada Allah, itu pas dina sasi Zulhijjah. Di doa taubat kanjeng Nabi Adam naon ibu bapak? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nah, ulang-ulang. Tilu minha arba'atun huruf teh nya eta sasi muharram. Ieu mah tasbihah. Bahkan ketika datang tanggal hiji bulan Muharram menandakan pergantian tahun-tahun Hijri, peristiwa anu paling fenomenal, peristiwa anu paling masyhur itu adalah terjadinya hijrah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kota Mekah ke kota Madinah sauna pas dina tanggal 10 bulan Muharram. Dijengke bakal ayah nukah bahas puasa Asyura, puasa 10 Muharram. Nah nubadak dibahas ayahnya, insya Allah keistimewaan dan keutamaan bulan Rajab. Sama dina bulan Rajab teh ayah 5 peristiwa. Nu biasa nak ngansa ukur kurang terantek terjadinya Isra wal Mi'raj saja. Ternyata ketika dibuka dina sejarah, ayat dina sejarah nu diabadikan ku pakar sejarah dina sasi Rajab. Hiji turunnya perintah sholat dengan wasilah di Isra'kan dan di Mi'rajkan ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua, terjadinya perang Tabuk, tetapi walaupun dikatakan terjadi, eta teh teu terjadi. Kulantaran naon terjadinya perang Tabuk? Nah, perang Tabuk itu adalah bentuk perlawanan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap kaum-kaum yang telah mendengar pesat dan majunya agama yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disebutna perang Tabuk sabab pas dina waktu badai terjadi perang, Nabi tos dugi ka kota Tabuk berhari-hari. Bahkan dina aya asbabun nuzul, turunna perintah sholat di jamaah itu ketika Nabi badai perang Tabuk. Sahabat Rasul ayah menyebabkan nyana tentara Islam 30.000 sampai ke 70.000 pas di tengah perjalanan datang waktu sholat cair ke ayah sahabat tujuh keayaan panas. Turun perintah sholat jamaah, baik jamaah takdir atau nanti jamaah takdir. Dua, nukatilu pembebasan Baitul Maqdis atau nabi itu disebut dengan Masjidil Aqsa, dibebaskan oleh Salahuddin Al-Ayubi karena dulu Baitul Maqdis atau nabi Masjidil Aqsa itu menjadi pusat kiblatnya sebelum ada perintah
dialihkan ke Ka'bah. Sakai deui. Jadi pas pembebasan Baitul Maqdis, atanapi Masjidil Aqsa, oge turun perintah kiblat kudu ngalih ka Ka'bah. Nu tadina kiblatna mayun ka Madinah, ka Masjidil Aqsa, atanapi mayun ka kota Palestina. Palestina itu dina bulan Rajab. Anu kaopatna berakhirnya sistem khalifah, akan nanti sistem khilafah yang dipimpin dengan julukan khalifah. Pada waktu itu ya, rembukna bubarna kekhalifahan yang dipimpin oleh kerajaan yang disebut dengan kerajaan Utsmaniyah. Itu opat. Anu kalimatna bahwa dinasasi raja teh nunamina paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kukus. Ayat nu dijebakkeun hanya dina tahun itu saja, ayat nu dijebakkeun oge dina bulan Rajab. Paman nu bela ati jadi perisai bagi Kanjeng Rasulullah untuk menegakkan syariat, ku Allah dibunuh. Nu jenengana saha paman Kanjeng Rasul teh? Abu Thalib. Abu Thalib jantan ayat 5 sejarah. Bahkan dina Kadir, upami kedapi tambihan sejarah nak Rasul sebelum diisra dan dimi'rajkannya, aras dan langit tunjukkan kepada Allah hayang tingkat calikan karengkahan kapapahan kunut namina Muhammad. Dina kitab Kadir dugikeun kasingkat cerita Rasul ditaikeun sebab nami Mi'raj atau Nabi Mi'raj. Hadirin ibu bapa rahimani wa rahimakumullah, dina sasih rajab ieu kedah didatengkeun momen untuk meningkatkan kualitas peribadahan, amal serta ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena di bulan-bulan anu Allah dimulyakeun, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab, Allah melipat gandakan amal perbuatan melebihi lipat gandanya kebaikan di luar bulan-bulan kurum. Begitupun kesalahan, begitupun kejelekan, begitupun dosa dilipat gandakan dina bulan-bulan tertentu, bulan anu opat teh. Terus dugikeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos sasauran anu disampaikeun ku salah sabieu sahabatna berkenaan dengan puasa. Nanging aya keterangan bahwa bulan Rajab ini merupakan bulan yang harus dijadikan momen untuk menanam kebaikan. Sya'ban menyempurnakan kebaikan. Nanti Rajab akan memetik hasil daripada kebaikan. Disebutkan di hadisna, Rajab bulan nanam, Sya'ban bulan nyebor, Ramadan bulan panen. Jadi Rajab bisa dikatakan bulan pembelajaran untuk menghadapi nanti Ramadan kebiasaan berpuasa. Begitu kan Rasulullah kan pas puasa dinasasi Rajab. Kantas puasa dinasasi ing lamun dipiwaran acuh aya nu kantos saum teu dina lebat bulan Rajab ieu. Ya, bukan diwajibkan, tetapi sunah. Rasul pun pernah berpuasa. Hadisna sapatos kieu.
Iyo hadis kata piti Usman bin Hakim al Ansori naros kalu nabina sahid Jubair dina masalah bulan Rojab berkenaan sareng jami-jami nusok saum dina bulan Rojab. Nah, Sa'id bin Jubair kanta sasauran sami itu Ibnu Abbas. Sakai deui. Ieu hadisna sahih. Sa'id bin Jubair kantos nguping Ibnu Abbas. Ibnu Abbas kantos ningali Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang puasa dina bulan Rajab. Kumaha Ibnu Abbas? Karena kabuktosan saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi ya sumu hatta nakula la yuftir. Saur Ibnu Abbas, abdi kantos ningali Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyeurkeun puasa dina sasi Rajab dugikeun ka kami nyangka antena puasa dina sasi bulan Rajab. Dugikeun ka kami nyangka jeung kabuktian teu pernah saur Ibnu Abbas kami ningali Rasul tuang leut di siang hari melainkan malam hari ketika mengadang maghrib saur Ibnu Abbas. Tapi kata pesertul saur Ibnu Abbas wa yubhiru hatta nahula layasu. Oke, kami pernah ningali Kanjeng Rasul tuang leut si di siang hari dina sasi Rajab seolah kami menyangka Rasul tidak berpuasa. Artinya dina ieu hadis aya dua ukuran kedah diemban bahwa Rasul kantos nyeurkeun puasa dina sasi Rajab oge pernah katingali ku Ibnu Abbas Rasul teu saum. Maka kategori hadis ini merupakan at-nabi juma jurus nateh karena sunnah. Sunnahnya bukan untuk meninggalkan puasa, tetapi sunnah untuk berpuasa sebagaimana Rasul pernah berpuasa, nyeurkeun puasa dina sasi Rajab. Ayat sejarah Rasul kasumpingan tamu. Tamu eta teh sumpingna di negeri Bakhil, dugikeun ka disebutkeun Al-Bakhil. Al-Bakhil sumping ka Madinah ka Kanjeng Rasul, nepikeun ka Kanjeng Rasul hampir teu emut. Kunaon Rasul make hampir teu emut ka eta sahabat Rasul nu namina Bakhil? Dan waktu pertama kali penak mah katingalina jaga, katingalina ayeuna gagah perkasa. Pas bertemu yang kedua kali nak ningali teh mesti pikau nyalen segala lampi tentuan dugikeun ditaros ku Kanjeng Rasul Al-Bahir, kenapa kondisimu sekarang seperti ini? Al-Bahir mengatakan, ya Rasul, saya setiap hari berpuasa karena saya pernah mendengar bahwa kau menganjurkan harus berpuasa. Rasul ngawala, bagus puasa, cuma salah cara. Terus kudu kumaha abdi hoyong nyeurkeun puasa? Rasul ngawala, anjeun puasa sapoe dina sataun. Dugikeun ka aya istilah oge aya hadis puasa sapoe dina satu tahun itu identik dengan puasa tanggal 10 bulan Muharram disebut puasa Asyura sunah. Kurang kene ya Rasul da abdi kantos satau puasa tiap hari abdi puasa teuang tuntuang leuwih kecuali waktu malam. Aya deui teu abdi sahiji sataun anjeun puasa tilu poe. Tilu poe teh nyaeta disebutkeun ayyamul bid. Dina sabulan kudu puasa tilu poe disebut dengan puasa bulanan. Puasa bulanan teh puasa ayyamul bid tanggal sabaraha Ibu? 13, 14, 15.
19. Kira kamu abdillah ya Rasul ayat dari itu ajian puasa 2 poe dina 1 minggu. Puasa Senin dan Kamis. Dugikeun ka Rasul dina ya Rasul, kenapa saya lihat Anda selalu berpuasa di hari Senin? Rasul menjawab, kami puasa karena di hari itu kami dilahirkan oleh Allah datang ke alam dunia, makanya saya berpuasa. Ayat ini naros, ya Rasul kunaon kami ningali ajin puasa di hari Kamis. Rasul mengatakan, sabab di hari Kamis merupakan dikumpulkannya amal perbuatan oleh malaikat untuk nantinya dalam adan waktu maghrib catatan amal perbuatan di sodotun ka Allah, maka abdi hoyong ayah dina ka ayahan puasa. Ayah Islawe puasa Senin ke ayah puasa tahunan, ayah puasa bulanan, ayah puasa mingguan. Puasa tahunan, puasa dina tanggal 10 bulan Muharram. Puasa bulanannya eta tanggal 13, 14, 15 disebut dengan ayah lebih. Puasa mingguan 2 poe Senin dan Kamis. Ya Rasul ayah tanggal itu berarti mah eta teh kira. Cipuran mantun kitu teh. Sampai bahkan yang orang ngamuk tinggal terus imam ketakin yang baik kakaknya Rasul, maka sebabnya Rasulullah tasumpi syahir Ramadan ajin puasa dina satahun 30 hari dina syahir Ramadan, dan ikutilah puasa selama di bulan Ramadan di bulan Sawal sebanyak 6 hari. Betulnya. Nah, berkenaan dengan puasa, ibu bapak mangga. Tuh ayat tuh kita khususkan perbuatan dina sasi roja. Nah, ini ayat keistimewaan dina pahala ku Allah dilipat gandakan. Nu biasa puasa memeh roja, sok tingkatkeun puasana dina sasi roja mah. Biasa sodako di luar sasi roja, sok perbanyak sodako na. Biasa ngalaksanakeun sholat sakukur kewajiban musaf, tapi al sholatna lengkapi dengan surat sunat, memperbanyak surat sunat di nasasi roh. Itu kata sebelum. Jadi intinya bahwa keutamaan bulan Rajab ini adalah Allah melipat gandakan semua amal perbuatan, baik yang buruk ataupun yang soleh, sama-sama dilipat gandakan. Bahkan Rasul kantos nyentuan, kantos puasa, maka sunnah puasa sebagaimana Rasul pernah berpuasa di bulan Ramadan. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, terakhir hikmah di bulan Rajab itu adalah bahwa Allah memerintahkan sholat lima waktu. Dina dalil disebutkan sholat lima waktu dulu diperintahkannya 50 waktu. Cuma seharusnya Allah kira santos Rasul wakui ka Allah tepang serang Nabi Musa, Allah langsung ngawalek hiya khomsun wa hiya khomsuna. Ia 25 pahalanya sama seperti anu 50 andaikan dikerjakan dengan sholat yang diiringi dengan kehusuk. Walaupun dulu pertama diperintahkan 50 waktu, bukti nawara ayat 5 waktu, Allah memberikan pahala 50 waktu, lamun sholatna bari khusyuk. Sebab kemarin itu sedaya dibahas masalah sholat wae jami bisa asup neraka komo nu wali-wali ningalkeun ngahaja ningalkeun sholat. Pasok sholat bagian neraka moal leres. Fawaidul lil musallin. Pasok sholat kan oke wani ningalkeun neraka mboten kembali kepada Allah bakal aya dina kerugi.
Ngaku iman, sholat ditinggalkan, jahanam pasangana. Mantara paslah al-hamsi, tarpuhu muta'aminan, pajajahuhu jahanam palingan pihak. Jawab dengan sholat palingan aja, ngaku dina mubin. Bahasanya bukan surga tetapi neraka jahanam, abadan selamanya. Satu yang akan selamat yaitu sholat dengan khusyuk. Sakit itu bayar hapunten kasuhun bisa perkiraan kalpatan. Allah wa yakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.